Pak, belikan dewa motor kalau orang nanya dia tuh Pak. Banyak dewa udah terasa pakai motor bebek kolot sih Pak. Pan iya bapak kan ngusahakeun yang duit na. Digerakeun atuh Pak, dewa teh hayang motor anyar. Pan bapak kita cici, doakeun bapak sih aya milik Kristina. Buat tuh. Assalamualaikum, punten. Assalamualaikum, punten. Waalaikumsalam, Mbak, deka saha? Punten Bu, ieu teh bade Bu Mina Palura pasti tahu Bu. Oh, nuhun leres, betul mereka kalura. Nuhun Bu. Kedak ka urang sauran hilanya. Nuhun. Punten, ieu teh mana ya? Abdi Hendrawan Pak, anu leungit di Perum. Bapak tiasa tuh ngobrol jeung abdi sakedap. Oh, mohon, hayu balik itu Pak. Nuhun Pak. Balik Pak. Jadi kieu Pak, saur nguping nama Bapak teh gadulahan di Perum. Leres eta tiasa anu Bapak. Nah, eta tanah gede abdi. Rencana nama abdi teh bade ganabel sumur bor di Perum Pak. Wah, Mangga dieueut. mohon. Itunya ya. Rencana nama abdi teh bade ganabel di lahan Bapak. Duh Pak, ngadamur sumur bor teh resikonya gede. Duh, Pak lamun aya masalah mah urang pilarian jalan masalahna. Oke, eta bakal di masalah dulu nih warga kasih tahu. Pak, mana tuh Pak motor teh? Ngawaduh wae Bapak mah. Yalah tuh kerayatan oge teh nyawa waktu maneh mah. Bungan terjadi wae melikeun motor teh, capek ngomongin motor butut wae teh. Terus ke ditu Bapak harus gawe. Kali kah yang motor Pak? Mohon Pak, tos sabulan wae hoyong motor. Emangna motor teh bisa dibeli ku duit leutik. Sabaraha itu Pak harga motorna? Kana 30-an Pak, tos ngarepkeun ka Marika Soru. Bakeun kan? Bakeun. Apa lurah? Naon teh maksudna? Iya jeung Bapak, tapi Bapak kudu nambah sumur bor di Perum. Ah, ini nyokan kopi. Sakedak ka. Pak, ieu kopina. Iya. Ma dari nama. Pak, ieu motor siapa? Tuh gagah kieu we motor teh tebo. Badina kinclong kieu. Karepna mun alus kieu euy. Pak, ieu motor siapa? Motor dewa. Lu bener Pak ieu teh? Benar, mantakna sebenarnya kana motor kurang mah bapak mah tuh belikan mati motor. Bapak nuhun ya Pak nya. Pak nuhun Pak. Boleh ya? Ya, motor ya. Ya Pak, nuhun ya Pak. Ya. Nuhun ya Pak. Hayang sianya. Jadi salah. Yang lain mana? Bapak balikan ya, berang mah ya. Pakai motornya mau kasih wajib pastinya Pak. Sok lah, kemana we? Itu coba lagi, motor lagi. Ya, Coba Pak, coba dulu Pak. Coba ya Pak.
anyar teh menang di timannya eta jigana korupsi dah. Ih ampun dah jelema eta mah. Dus, gerang gudang dus. Oh, si mah. Buru gudang. Sapedang. Buru tong bawa mau gerang gudang. Ayo dus buru. Pak, Bu, orang kampung marah ramuk, marah nena ngajarong-jarongkan pagar, sumur bor oge, diruntuhkan. Segala kejadian kita di Bapak asalna. Bapak mah jualan dia dari mana? Naon sih Pak? Tos pak, sabar. Mah, anak bisa kejadian terus kieu. Tanya we kakak kemana? Pak, anak bisa kejadian terus kieu. Kucing dah, mana cek eneh. Bu, bapak rek indit, jaga barudak. Lah hari uang di luar bapak parat menjaga. Kenapa hati-hatinya? Pak, Bapak rek kemana Pak? Bapak rek kemana Pak? Dia yang ngilu. Dia mana hicing we, tong bawa omong gandeng. Naon sia nyambung wae. Terus sama Pak Omong geura diuk doakeun bapak mana yang si lancar. Naon kejadian sebenarnya sih, Mak? Urang kampung ngaramuk ngarusak perumahan di sumur bor. Sumur baru mana, Mak? Sumur bor anu dipasang di perumahan teh loba pisan nyedot cai. Urang kampung anu imah deket perumahan teh kebagian cai. Sumur maranehna jadi garing, komo deui ayeuna teh keur ngawodo. Jadi sumur bor di perumahan teh ngarugikan orang-orang kampung ya, Mak? Nah, atuh berarti dicari ke Bapak. Mage teh apa? Tanya we ka bapak maneh. Kamu langsung nanya ke Bapak mah, pasti diambak deui. Kali gawang orang kabobolan. Mun aya si Dudus mah bisa menang ieu urang teh Pokoknya udah ngajakan main dulu si Dudus. Nanti bisa ngasupin gol karena gawang barudak Cimekar. Tong cek Bapak Uing, Bapak nasi Dudus teh. Jelema jahat, urang ulah uling manehna. Geus we si Dudus mah cenah ulinya orang kota. Tapi lamun urang ngajakan mainna, urang mau bisa ngasupin gol karena gawang barudak Cimekar. Ayo orang ka ditu we. Ayo. Kunaon euy, cicing wae, capeknya. Nya, cenah naon ge geus nyerah, dasar letoy. Saha sih ngomong letoy? Uing. Naon sia? Naon? Marane nyawa tuh sih bapak nasi Dudus teh. Iya nyaho eta karena pisan bisa. Tibatan ngomongkeun manehna, mending urang dari hari ieu. Abdi mah tos jago teuing, matak teu diajakan ge, tim kampung lain tos pasti eleh. Bener, saya salah ngelain pan. Sabenerna mah Abdi teh diajakan main gara-gara Abdi pasti dikaitkan yang masalah Bapak Abdi. Sabar ya, A. Terus sih, ayo semangatin si Dudus. Ayo kan gitu lah, we. Panera Arya tenggelam main bal mah tim kampung ate eleh. Masalah nelayan menuju di payunan, Asing sabar, tawakal, insya Allah pasti ada jalan keluarnya. Insya Allah, amin. Aing mah. Tuan suka ngajakan si Dudus. Geus we, ajakan si Dudus. Haji, urang gak ngiluan main teu. Geus lah, ayo urang main. Oh.
ajar sia dicari ulah ulin jeung anak si haram jadah eta. Kalangan aja diajakan ulin. Bubar sia, besi cacak hiji ku aing. Bubar. Yes, Aji. Naon, Mak? Aji, mana teh nyaho teh sih? Pan kumang geus dibajaan Aji teh ulah ulin jeung budak eta. Kunaon geura, Mak? Ah, panjang pokona caritana. Mun sakali deui Aji kos kieu, mah moal ngijikeun Aji ulin. Mending mangurung Aji di imah. Tah dengekeun cik indung maneh. Gua baceuli teh tong siga ceulik katel. Heuh, Mang. Heuh wae dengekeun. Terus geura hayu urang balik. Bus ada ka mana? Yuk, pada ka warung. Sarua tuh hayu bareng. Ayo, boleh. Bus arek naon ka warung? Arek mali di moli di kita ke Mama. Oh iya tuh. Mana temen aku ulin, mau malah ujuk-ujuk main jeung si Dudus. Nya yuk, nang amanah ngawadul ka urang. Teu nyangka sih, mana ujuk-ujuk main jeung si Dudus. Padahal mana ge nyao si Asih resep ka si Dudus. Ngaranna salah paham. Mana wadul, ngomong lah mun mana resep mah, teu kudu nikung ti tukang. Geus males yang mana ini kan urang minggir. Kunaonnya tim urang kamari eleh ngalawan tim komplek padahal geus saya si Dudus. Heunya apa si Dudus geus teu jago deui? Nah, bisa jadi tah. Bu Dewi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kumaha layang mah budak? Aji Bu, Aji ketedamang, Hariris, Usabab, Persib gerak di luhur. Astagfirullah, nah habat kana jadi Persib, Aji. Eja kumaha itu tadi ibu ningalikeun? Eja ngalamun wae. Bingung Bu, keur mikiran mandi jeung nginum caina saat. Nah habat bisa kos kitu. Panjang lagu caritana. Oh nya ari kos kitu mah. Barudak, jadi ayeuna anu materi arek dipelajarkeun ngeunaan bab peta. Oke, ibu bade nulis dihareupeun, kiku barudak disalin kabehnya ka buku. Kudu wajib disalin. Kunaon sababna? Kabeh minggu hareup pas ujian barudak kabeh tiasa ngajawabna. Satu acana, ibu bade ngabsen sadayana. Aji, Hadir Bu. Haris, Cinta, Hafiza, Awa, Ajiza, Ica, Genta, Kevin, Jakwan, Joni, Silmi, Eja, Faras, Kalista, Cindy, Destia, Aceng, Hadir Bu. Dudus, Oh nya pas itu mah barudak hayu urang ngajengkeun kana tadi anu pas ibu cariosan. Kaluarkeun ya bukuna.
dah satu asana ibu balik ngabsen sedayananya. Amel, Keisha, Cindy, Paras, Tirta, Dudus. Nah, tuh ayah Dudus. Barudak menyaho keterangan Dudus ke sekolah teh. Di dia anak iman yang sakit sarang Dudus sakanya barudak. Aji Bu. Naon sih? Entah Bu, bumi Aji mah tebi ti bumi si Dudus. Ya, ari pas gitu mah barudak kayak orang ngajengkeun kana materi nu tos kamari dijelaskeun. Sakitu wae materi anu biasa Ibu jelaskeun dinten ayeuna. Barudak Ibu bade izin mulih ti heula nya. Hatur nuhun sadayana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Dudus, mau ngapain terus? Astagfirullahaladzim. Aji, geus di mana wae geus jam kieu oge nya ih. Hapunten Bu, tadi keberangan si bapana gugahna barang teuing. Atunya di kos kitu mah buru-buru. Calik. Bener mana dia di urang teu sobat mani. Sobat siang meureun. Sudi iya meureun. Aji diajak, nah aja dia dapat gitu. Iya Bu, si Enja nyalek abdi. Entos, itu tadi dilanjutkan apa arek ribut wae? Ahnya abdi dikekeun ku babaturan. Abdi boga salah naonnya. Nya Dudus, mangga maju ke payun. Nah, abot abdi Bu. Satu nahan tetep tadi perhatikan teh Dudus teh ngalamun wae, kok ngalamun geura. Mohon Bu. Nah, ayeuna geus waktu langsung, ari barudak beberes heula. Assalamualaikum. Naon sadis sia datang ka aing? Nah, jangan tahu naon. Masa sia anu saudara gelo? Mah maksud dia mau ngaran ke aing. Alhamdulillah lancar Bu. Oh, nya kitu. Syukur Bu. Mah, si Dudusnya di sekolah teh di kuliah wae. Sok cari ka geura. Kunaon dus aya naon siga nu sedih kitu. Mah, Dudus teh buat deui mah. Di sekolah Dudus jauhan mah ku baturan sakampung. Malah di dieu oge ayeuna mimiluan ngejek. Naon teu dibaturan. Di baheula oge kitu. Itu mah disaprak aja yang kamari. Gua nu hayang duduk sama kuda Dudus. Duduk sok ngarangan. Astagfirullah, nah bisa kitu nya. Nah guru teu terang. Sigana mah terang mah, tapi gua nu ngabela Dudus. Teu bisa kitu ah, mama teu narima ilmu nu diterap terus kitu. Sukan mama rek sakola. Punten Bu, abdi kolot Dudus. Abdi bade nyarioskeun ngeunaan perlakuan barudak ke anak abdi. Mangga Bu, aya naon nya? Anak abdi tadi
babaturan di jauhan diejek teu aya nu hayang babarengan. Ieu mah teu tiasa dihicingkeun. Astagfirullahaladzim, abdi hapunten Bu, abdi teu nyangka parna bisa kos kitu. Kumaha atuh tanggung jawab sakola, ieu teh geus nyiksa batin anak abdi. Ibu, dinten ieu oge abdi bade nyariosan sadayana, kumargi beres sadayana. Ayo Bu, ngiring abdi ka kelas. Assalamualaikum. Barudak ibu di dia bari ngobrol ka sadayana. Saha di dieu anu sok ngajauhkeun jeung sok ngalerek aki lulus. Hapunten Bu, abdi jeung babaturan anu sok ngisi lulus. Kan kos kitu, nyawa teh ieu kalakuan teu bener. Sok nyeun anak batur wese di mana teh? Abdi salah Bu, ngan saukur milu-milu. Anaki ulah kitunya kabatur, kuduna silih asih jeung silih ajengan. Iya Pak, kopina. Atur nuhun, Bu. Pak, ibu bade nyarioskeun hiji hal. Bade nyarios naon, Bu? Kieu Pak, ibu bade nyarioskeun ngeunaan penguburan sumur. Kunaon sareng pengoboran sumur eta? Saenyana ibu teu satuju Pak, ibu hoyong pengoboran sumur eta dibatalkeun. Kunaon ujug-ujug ibu janten kieu? Nuhun Pak, ibu teraoseun ka warga kampung, unggal ibu keluar ti bumi sok diomongkeun ku batur, ibu janten izin Pak. Kasa kos gitu atuh, Bu. Henteu Pak, ibu pokona hayang proyek eta dibatalkeun. Ibu nepi sumping ka sakola, sadayana eta gara-gara Bapak nerima proyek penguburan sumur. Ampunten sanyana, Bapak sieun ka dewa, kusabab Bapak nerima proyek eta, sangkan tiasa mesetkeun dewa motor anyar. Tapi kumaha Bu, Bapak nyarioskeun ka si dewa? Bapak panggil heula we dewana ka dieu. Dewa! Dewa! Pak, Tadi heula gra, Bapak bade nyarios. si Pak. Si Pak tinggal nyarios we di lapisan ih. Kedeunglah ninggalna Bapak. Kieu dewa, Bapak bade nyarioskeun ngeunaan pangaboran sumur bor. Bapak boga niatan ari ngabatalkeun proyek eta. Mana bisa gitu Pak? Cicing, kedeunglah dewa. Bapak parantos ngobrol sareng ibu, disabrak aya proyek pangaboran sumur di kampung urang. Ningali di maneh karunya sok dibeli wae di sekolahan. Motor nu kamari Bapak meset kumaha Pak? Motor eta bakal Bapak jual, terus hartosna bakal Bapak bikeun ka CEO anu tos damel perjanjian sareng Bapak. Tuh Pak, dia mun dewa hayang jalan-jalan sareng rerencangan kumaha Pak? Eta mah gampang dewa, tenang wae, Bapak tos mikirkeun gaganti motor maneh. Ieu Bapak geus boga gaganti motor maneh. Ayo gerak, pilih Bapak. Ayo atuh Pak. Pak, eta teh motor teh leutik kitu ning Pak. Muka wae lah ku maneh. Oh, halus motornya. Naon ieu teh Pak? Naon ieu? Eta motor teh eta. Leutik ieu. Buka wae. Gue ning kieu Pak leutik ieu. Para warga, para wargi sadayana, aya pengumuman penting anu bade ku abdi ditepikeun. Ayo, ayo. Eta kunaon ibu-ibu nu lompatan, hayu urang tuturkeun. Hayu, hayu, hayu. Jang. Eta si lurah ge rek kamu kenaon? Ah, tuh ya. Hah? Ayo coba pakai itu. Ayo. Tadi ada penari, kemudian ngomong wae. Pokona ieu hal penting anu penting ku abdi dicarioskeun ka sadayana. Langsung wae di dieu abdi hoyong nuhun hapunten. Naon eta ribut-ribut gitu. Dus, udang dus. Kempo eta nah ribut gitu Buru tingali eta. Sabar atuh kerten bukene. Ah, tong piluanan, mata ribet. Tapi penasaran dus.
Terus gue duduk deui. Nya atuh deh. Jadi di dia abdi hoyong nyuwunkeun hapunten anu sagede-gedena ka para warga atas kalepatan abdi. Awas, coba omong, ulah gelo, Abdi nyuwunkeun hapunten ka sadaya warga kampung ngeunaan pangeboran sumur. Sareng abdi ngarencanakeun ngabatalkeun proyek eta. Margi numutkeun abdi kirang maranah dilaksanakeun. Bapak naon? Teh sedih barutan sagoe kitu wae. Awas ya maran ketika macam-macam. Pak, Ya. Iya. nah teh Pak. Eta motor teh. Oh, bukan boleh. Yang motor ieu Pak. Dadah. Aduh, nah. Testing men. Baby, alright. Justin Bieber yang di India tadi. Muti. Ah elah udah siang banget, telat masuk dong gua. Dari mana aja lu? Biasa, telat bangun gua. Baru juga hari pertama di kelas 9, udah telat aja. Bisa terus sana. Itu Bu Al kan lagi jalan kesini. Wah iya, buruan duduk. Iya.